Sampurasun dulur-dulur nu di lembur baraya anu di kota biasa urang ngawangkong sareng cepopong kum teu diwiji-wiji istri pameget sepuh anom murang kali boh anu bumina di sisi basisir boh anu di jalan lamping mangga dina dinten Sabtu ieu cepopong ngabantun jejer teh anu sangat politis nyaeta komunis teh anti Tuhan. Saleresna mah ieu teh aya kaitanana sareng acara-acara Sabtu anu nemeka langkung. Sabtu ti 2 minggu kalangkung tara Sabtu anu kamari anu sareng tamu teh tiluan. Ayeuna diteraskeun deui ku cepopong. Namung ari inti nama masih kene sekitar eta. Ya. Nah, alhamdulillah wa syukurillah. Rancangan undang-undang tentang HIP sanes HIV-nya HIP haluan ideologi Pancasila. Alhamdulillah kumargi engal digebah ku sadayana kumargi engal janten rame kantenan atuh ku Pak Mahfud MD mah anu sebagai ahli hukum. Nah, anjeunna langsung apa? Langsung rancangan undang-undang tentang HIP itu ditolak oleh pemerintah. Tahnya janten memang atuh kaciri teuing atuh. Tah eta teh pemrakarsana teh inisiatif nemerna teh ti DPR. Are DPR teh aya 10 fraksi ayeuna teh. Nah, ada nu ngajukeun mangan ukur safraksi PDIP we wungkul anu ngajukeun teh. Nah, nu sanes mah teh aya nu ngadukung. Tah, naon margina? Kumargi eta dina rancangan undang-undang tentang HIP teh aya hal anu sangat penting, sangat mendasar ya, henteu dilebetkeun. Ya, tah eta nyaeta keputusan ya, keputusan MPR nomor 25 tahun 20genep. Tah, apana teh kedahna teh dilebetkeun salaku dasar. Henteu atuh dasar kudu kanyahoan da nu pangpayuna ngagebah sa anu pangpayuna ngagebah ti urang ti Bandung ti Jawa Barat. Tah eta aya Sundana aya Jawana aya tah ya pangheurana nyieun petisi bahwa RUU tentang HIP harus ditolak gitu bahasa Indonesia nama. Ya, atuh da sagala rupi oge lah. Gusti henteu widi. Nah, apa nina jejer cepopongna ge naon sok aos. Komunis anti Tuhan nauzubillahi min dalik. Ya. Nah, cepopong bade ngawitan ya tina hal anu sangat mendasar tak namung cepopong harita budak keneh kakara umur 8 tahun ngarti naon atuh harita saleresna ya begitu negara Republik Indonesia diadegkeun kaping 18 Agustus tahun 1845 enjingna oge kedah tos dibubarkeun PKI teh kedah nama naon anu dimaksud ku cepopong apa jelas-jelas jentre dina muka di undang-undang dasar urang
dina pembukaanana muka di mana jentre, maka didirikanlah negara Republik Indonesia yang berdasarkan ketuhanan yang Maha Esa, kemanusiaan yang adil dan seterusnya. Apan atos jentre sila anu kahiji nate ketuhanan yang Maha Esa. Ari komunis harita mah PKI, Partai Komunis Indonesia, apa jelas-jelas anti Tuhan, henteu persanten kana ayana anu maha sagala rupi. Nauzubillahi min dzalik. Kedah nama ku pamarentah harita teh anu presidena Bung Karno, wakil presidena Bung Hatta, ya ta. Terus menteri-menteri na ngabeng-breng cek paripaos tah pang-pangna kepala negara ya dua nana Bung Karno sareng Bung Hatta. Kedahna oge endingna oge 18 Agustus tahun 1845 kedah tos dibubarkeun atuh PKI teh. Naon margina? Teu kedah dijelaskeun deui ku Cepopong atuh di dieu. Jentre pisan ari margi nama ideologi orang, dasar negara orang anu nomor hiji teh ketuhanan yang Maha Esa. Jadi lajuning laku na tarjamahanana sangem Cepopong mah ya siapapun yang menjadi warga negara Indonesia ya tidak boleh anti Tuhan. Ari ieu meleg-meleg ya kan? Tah Partai Komunis Indonesia TPKI. Apaan meleg-meleg eta anti Tuhan. Nya marang kuduna geus dibubarkeun. Kalah ka diogo atuh ieu mah ku pamarentah teh ya Allah. Terutama ku kepala negara Bapak Bung Karno diogo atuh PKI teh. Ya Allah, maksana mah sae. Ya supados bangsa Indonesia teh baik itu anu nasional, baik itu anu agama, baik itu anu komunis, kedah layeut pamohalan atuh ya. Agama kudu dihijikeun, kudu layeut jeung komunis nya pamohalan atuh nepi ka kiamat oge. Tah di dinya anu Cepopong teu patos ngartos. Nya tapi ai tahun 45 teh atuh Cepopong kakara umur 8 tahun ngartina nahaon. 7 tahun. Pan kalahiran 38. Ieu tahun 45 kakara 7 tahun yang ngartina nahaon atuh. Ngan anu teu ngartosna Cepopong kunaon eta tokoh-tokoh yang non komunis nya kunaon teu protes. Pan kedahna oge meureun baik itu nasionalis, baik itu agamis. Agama oge apan aya Islam, aya Nasrani, aya Buddha, pan aya Konghucu, aya Hindu di urang teh nya Hindu Bali. Tah, nah kunaon harita tokoh-tokoh agama sareng tokoh-tokoh perjuangan ya pan aya tokoh-tokoh perjuangan teh kapan atuh seueur pisan apan harita teh nya pendiri negara urang ge aya 8 jalmi mangga urang reureuh heula nya